Tapi saya dengar sambil karaneng oke Kang Daan bercerita bahwa ujian para nabi itu berat. Ustaz Debi diujinya hanya ku macet. Coba AC parem, ditutupan hareudang, dibukakeun loba nu nitip salam. Itu ujian. Da teu hayang boga beungeut kieu teh hayang. Teu kasep singan payu. Beda jeung ieu GGM ganteng-ganteng mubazir. Tibaheula kieu we. Ya. Jadi manusia abal-abal itu jelas. Surat Munafikun ayat 4 itu. Penampilannya lebih keren, kata-katanya akrobatik, sirkus, lahwal hadis. Kalau ngomong dia menarik. Tapi di mata Allah hati-hati, perasaan gak enak. Ulah ka bobodo tenjo, ulah ka samarat tinggal, haripeut ku teu teureun. Apa itu? Urangnya teu ngarti. Maca dina eta mangle. Cuma ya sederhananya manusia abal-abal itu idah hada sakadaba. Kalau ngomong dia dusta, tapi kayak yang betul. Wa idah wa ada ahlapa. Kalau dititipi hianat, wa idah tumina khona. Kalau berjanji ingkar, dititipi hianat. Ada nggak sifat itu pada kita? Boleh penampilannya manusia, tapi manusia mana yang suka dibohongi? Entah mau beli handphone, ID-na picture buku handbook nama halus, pas dipakai loading lama. Oh ya main handphone aba-aba, spontan aja, nggak sesuai dengan kualitas. Maka bagaimana menjadi manusia yang tidak aba-aba? Ingat fungsi kemanusiaan. Di mana orang? From Allah. Reka mana orang? To Allah. Karena orang for Allah. Jadi 3 kasusnya, from to for. From Allah to Allah, for Allah. Ti Allah, ku Allah, reka Allah. Maka kenapa lelah? Karena tidak lillah. Orang yang paling capek itu orang munafik. Hiji pangbeungharna beungeutna loba. Ka urang kieu, ka ditu kitu aslina. Pangcapena jelema itu orang munafik. Maka tempatnya juga kelak bidarkil asfali minan nar. Maka ada surat khusus spesial, surat Munafikun. Nah, ini diibaratkan kalau di surat yang lain Al-Ankabut. Seburuk-buruknya surat Al-Ankabut ayat 41, Gra Ustaz Deden buka. Seburuk-buruknya rumah yang Allah misalkan itu rumah lebah. Di jeuna we ku bujur. Kan aya selebritis ge nu menang duit nanti na bujur puntennya. Ingat tong disebut ngaranna gibah. 1 jam saja. Awas. Allah mengumpamakan tidak pernah malu. Innallaha la yastahi. Allah tidak pernah merasa malu walaupun Allah pada dasarnya pemalu. Malu kalau hambanya tobat tidak diampuni, kalau hambanya meminta tidak diijabah, kalau hambanya meminta pertolongan tidak ditolong. Tapi Allah di hal ini tidak pernah merasa malu. Innallaha la yastahi. Allah tidak pernah merasa malu ayyad riba. Mengumpamakan masalan sebuah perumpamaan maba'udatan walaupun dengan seekor nyamuk. Jangan jadi manusia abal-abal. Teu era ku leungit. Karek dibere macet ti al-ukhwah. Saya keluar dari al-ukhwah jam 5. Padahal loba barudak enmek teu kapikir. Mun naik motor mah leuwih macet. Gojek ngadang mau barusan. Posisi di mana? Ciateul saya. Untung aya Grab. Alhamdulillah. Sok kang geus tong dihitung teuing duit sabaraha loba pokok sagepok duit monopoli. Jangan lupa bahagia mang teh mentas saya lompat di ditu hae coba loba barudak motor tad. Sok we teh geus teu ngajek dia mah. Geus diamin aya mah cikohona. Baheula saya kan kieu aya mah kieu atuh ku galon. Mah hijrah mah adventure-nya. Jangan jadi manusia abal-abal. Waktunya sama, betul? Detiknya sama, kesempatannya sama, tapi kenapa manusia nasibnya berbeda? Tergantung cara menyikapinya. Di itu mah gerbang bengbrong, di dia mah keur enjoy. Ingat ke Allah. Maka sejelek-jeleknya rumah adalah rumah laba-laba. Bagaimana? Dia dibikin untuk menjebak serangga yang masuk dari itu. Biasanya mau serangga masuk ke rumah laba-laba, terus bisa keluar deui. Baheula aya tong disebut yang suburnya gibah. Setiap awewe masuk ke imah eta, kolotna ceurik, teu bisa keluar deui. Yang subur baheula. Oh, berarti Al-Qur'an al-haq min rabbik benar. Kenyataannya laba-laba dibikin dari bujur Spiderman kan ya? Ku bujur, tapi sajago-jagona Spiderman ku cinta mah lagrag. Aslina bray, nutup ku cinta mah. Tidak gora. Superman ge manusia super ku cinta mah. Muka jubahna oge. Ya, jadi hati-hati, ujian semuanya. Maka jangan merasa beriman kalau belum diuji Al-Ankabut ayat 1. Nah, ke bawahnya digambarkan ayat 41-nya manusia jangan sampai punya rumah seperti rumah laba-laba. Cik Mang Deden, Mang macakeun ka dia. Siap. Itu atuh ahli maca Quran mah. Mathalul ladzina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabut ittakhadhat baita wa inna awhanal buyuti labaytul ankabut
لو كانوا يعلمون. Perumpamaan orang-orang yang mengambil pelindung selain Allah adalah seperti laba-laba yang membuat rumah, dan sesungguhnya rumah yang paling lemah ialah rumah laba-laba, sekiranya mereka mengetahui. Ulah nyeun komunitas, tapi orang yang masuk ke komunitas itu terjebak jadi jauh jeung Allah, teu bisa balik, akidahna ngagejlik, lalu sikapnya menyesat, saling sesat menyesatkan. Ini ada, ini terjadi. Jika Islam asup ka komunitas eta kudu sahadat deui. Ai sahadat tu kamari keur naon? Teu naon kan? Gua suka gaya lu. Teu naon kan? Naonan. Sahadat mah dinu adan, dinu qomat, dina atahiyat, dina keur salat geus wudu. Jadi ulah berbentuknya seperti iya, tapi dalamannya beda, terjebak. Maka rumah semua punya rumah. Kalau hanya punya rumah, laba-laba pun punya rumah. Tapi diumpamakan rumah laba-laba itu menjadi sebuah bangunan yang abal-abal, bangunannya sama, tapi orang yang masuk ke dalam terjebak. Saya jadi ingat sebuah hadis, Umar bin Khattab itu sering begadang, tapi lain main tablet. Ada orang main tablet loba teuing jadi kanu puyernya. Sieun ditanya, kenapa ya Amirul Mukminin sering merenung lalu meneteskan air mata? Aku takut selama kepemimpinanku ada jalan rusak, lalu unta lewat di atasnya, lalu unta terpeleset karena tijalikeun ku jalan rusak eta, aku akan diminta pertanggungjawaban. Alhamdulillah malam ini kalian tidak terjebak kemacetan. Manjada wajada bersungguh-sungguh pasti berhasil. Berhasil sudah di masjid lebih dulu. Yang saya pikirkan kumaha saya menjadi wali kota sahanu milihna gitu. Untung terjadi naon produk pertanggungjawaban. Ieu jelema kahamat rek ngaji ku naon ieu? Nah, kan ini kebijakan yang harus jadi kebajikan, ulah kebajakan. Penampilannya iya, tapi kan abal-abal. Kalau Umar bin Khattab dulu nggak bisa tidur, takut masyarakat nggak ada yang makan, sampai dia panggul sendiri beas di Baitul Mal. Berat, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yatihi. Setiap dirimu adalah pemimpin dan yang akan diminta pertanggungjawaban dari kepemimpinan kalian. Tong gede ting, tong makro ting, kelasna negara, gubernur, wilayah, jadi diri sendiri bisa tuh. Mun ngomong teu bohong, mun janji teu ingkar, dititipi teu hianat. Ini kategori untuk memilih pemimpin next yang akan kita pilih. Tingali we kategorina. Ngomongna bohong teu. Ekor kieu mah atuh kalau partai saya menang daging murah nya, da partai dagingnya. Sok pang macakeun ayat kursi supaya menang kursi, menang ayatna poho kursina. Nya, menang kursina poho ayatna. Hati-hati ah, perasaan enggak enak ah. Ya. Mata sifat pertama Nabi jujur. Melawan kemunafikan itu adalah jujur. Tapi jujur tidak semuanya bisa diterima. Sok, rata-rata ku jujur mah jelema ambek mata bab poligami, berat mana? Minta izin jeung minta maaf. Jawab lain jumaahan atuh. Ngobrol lain angkot atuh. Berat mana minta izin jeung minta maaf? Yang geus mun kapangi minta maaf, aya berat minta izin mah nya. Macet segala rupa ya. Beungeut seuseut ah cangkel ah. Rek kieu wae hirup teh sudah ada ide ya, sebentar lagi Isa. Kalau saya udah di jamaah, sok persiapkan wudu. Nanti tanya jawab setelah ini biar explore apa yang menjadi tema kita kontennya teh naon sih abal-abal teh. Tadi karek dibahas laba-laba. Oke, next setelah salat bala-bala. Oke, ujungnya abal-abal ya. Mohon maaf atas segala kurangan. Saya Pependi mewakili keluarga yang tidak bisa hadir di rumah walaupun tanpa disponsori Hongguan dan Marjan, mengucapkan minal aidin wa faidin, mohon maaf lahir dan batin atas keterlambatan. Untuk menguatkan tema tadi setengah main ya, surah Al-Ankabut 41 tentang hati-hati menjadi manusia berkarakter laba-laba. Spiderman, bangunannya dibuat rapuh dengan alat yang rapuh, bujur. Panggoreng-gorengna imah laba-laba. Karena di jenongnya ku bujur. Tapi nanti ada hikmah positifnya juga. Ida nazara i'tabaro, kalau melihat sesuatu kudu mendapatkan pelajaran. Wa ida sakata faqara, kalau diam berpikir. Kalau ngomong harus jadi nasihat. Maka saya belajarnya ke apa yang dilihat, ke apa yang didengar, tersurat, tersirat. Jadi mau ningali bala-bala, laba-laba. Oh nyeuna we imahna ku bujur. Dan ditinggali jelema aya nu nyeun imah ku bujur, aya Masjid Al Bujur di Tasik. Duh engkang nya, bola masjid eta hasil lagu duh engkang. Nya kosong we masjidna ge. Pinuh ketang ku angin. Wala talbisul haqqo bil batil. Lalu kalau ada serangga hinggap di sarang laba-laba, itu mereka nggak bisa keluar nepi ka maotna. Nah, karakteristik laba-laba saya lihat di Discovery Channel, kalau sudah bersetubuh sama suaminya dibunuh. Loba istri nu ngabunuh dan ngamutilasi suaminya. Terus anaknya diurus terus gede jadi saingan dibunuh juga. Ngeri. Nah, eta teh Al-Ankabut teh apa pesannya teh? Kadituna di awana jangan merasa beriman kalau belum diuji. Kompersinya, karena Allah tidak pernah malu mengumpamakan manusia dengan binatang. Ada 7 binatang perumpamaan untuk manusia. Seperti Nahl mah positif, surat An-Nahl. Dan mudah-mudahan kita seperti lebah jika lagu deran. Engkaulah ratu lebahku. Jadi lebah mana wae entrep tong motong kendahan. Sedot nu amis-amis, ngising nawe madu.
Betul tidak? Tahu nggak? Kemarin Pak Ridwan kami yang membuka wisata kulineri Bandung, segala dahareun aya di dinya, termasuk donat madu. Ibu tahu donat madu? Daerah ku donat wae di madu. Ya. Tingali nyocona wae bukan menyakiti. Sok, saya ikut pengobatan sengat lebah mau ngesrada ngedrop, capek, pargel, cocokan iku lebah. Sapoe memang demam tapi suk-sukna pres karena sengat lebah buang toksin. Wah, ini tuh diseureudna, tapi ketika nyeureud menyengat bukan untuk menyakiti. Pesannya banyak, terus anu diibaratkeun kalkir seperti monyet. Beungeutna mah jelema ngan kalakuanna monyet. Dia bingung, teori Darwin bawa-bawa bener. Manusia berasal dari monyet, pas stopan samsat lampu merah, aya monyet sholat. Pernah ningali make gamis di janggotan dikedok sholat, jeung sholatna lebih semangat di jelema. Ieu monyet aba-aba curang teh. Semangat kumaha Ustaz sholatna lebih ti jelema tuh wau jeung adan si eta mah tiap lampu beureum tiap sholat naon cak. Nah, ieu jelema dibere kewajiban sholat 5 waktu nyeun sunah sorangan. Namang teu sholat keur diajar sholat Daud cenah. Kamari sholat ayeuna henteu sia teh aliran naon deui? Jeung aya sholat Daud, sholat duha make kunut. Aliran naon deui tanya verifikasi bisi fitnah mang aliran ti mana ya duha make kunut? Salat subuh kaberangan cenah. Nah, sholat subuh bet kaberangan menyeimbangi posisi asar tadi. Soalnya saya asar sok kaburitan. Jadi asar-asar kaburitan, subuh-subuh atuh kaberangan. Kan kitu nu abah-abah teh kayang betul siga nu bener ngomongna. Nah, untuk karakter manusia yang diibaratkan oleh Allah, manusia abah-abah dengan perumpamaan sebagiannya yang tadi diungkap, maka hati-hati. Munafikun ayat 4 mang. Ya, ngeunahna boga asisten teh. Nah, awas, eta konsep manusia abah-abah. Munafikun ayat 4. Sebelum pertanyaan ya, biar lengkap datanya. Formalitas, konteks, dan substansi. Yang penting substansi untuk konteks kan formal mah ada keberangan. Ya, udah ketemu? Sudah. Surat keberapa Al-Munafikun teh? 63. Cuma Ustaz nanyakeun, teteh lain semata-mata nanyakeun memang teu apa. Sok, baca emang Surat 63 Al-Munafikun ayat keempat. Hayati ya, tafakuri tadabburi. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ anna yufakun. Artinya, dan apabila engkau melihat mereka, tubuh mereka mengagumkanmu. Sengit kulitna jiga alpuket sireum wae ti soledat lempangna kulit si eta mah. Siga saya ningali Raisa hese nerangkeun ananya nepikeun dipeureumkeun kadeuleu dibentakeun karasa tungna peureum bentak. Ditingali dosa peureum katubruk akeun bentak. Kalimat teu naon. Awas menjebak penampilan. Lalu dan jika mereka berkata, engkau mendengarkan tutur katanya. Saya ge sok ngiringan atuh ngawas kadinya mah muhun aslina tah wani diriungkeun terus. Mereka seakan-akan kayu yang tersandar. Nah, ngan posisi psikologina siga nyarande jelema leuleus nyarande kanu kayu. Tergantung kekuatan yang disandarinya. Contoh, tuntun. Kenapa perempuan kalau berfoto rata-rata miring jeung ngege letah? Saya curiga ini mainannya OLX, dagang letah online. Terus dengdek manggaan. Kunaon perempuan kalau dipoto dengdek? Itu artinya kita harus arif dan bijaksana. Perempuan butuh sandaran. Tapi kalau tidak ada bahu untuk bersandar, masih luas bumi untuk bersujud. Tong diudag jelemana lulus capek. Rental saja namanya. Kalau cinta setengah mati tikung di sepertiga malam. Injem ngarana sebut disujud ya Allah ta eta nu tiung nanya engso ya Allah. Oke, dia orang munafik mah gaya tapi lemah. Karena sandarannya bukan kepada Allah, dicokot ya panyarande anak tah siga saya nyarande na kursi cokot korsina dijenggang mata loba pejabat nu dilepaskeun korsina estilu suraseri sorangan. Lalu mang mereka mengira bahwa setiap teriakan ditujukan kepada mereka. Mereka itulah musuh yang sebenarnya. Tumila musuh dalam selimut. Sapa poe jeung urang beungeutna jiga urang kulitna mirip jeung urang tapi beungeut ting hareup ati mungkir tah ieu manusia aba-aba teh. Tak ngeri kalau kita jadi bagian dari posisi itu. Maka lawan munafik mah satu, lawannya ku jujur. Lalu Mang Den,
maka waspadalah terhadap mereka. Waspadalah. Ya, baheula ya acara Bang Epi-nya di RCTI, can karek ngajukan proposal terus semoga Allah membinasakan mereka. Bagaimanakah mereka dapat dipalingkan dari kebenaran? Hancurnya Islam itu oleh kelompok ini, manusia aba-aba, baju nasarua, ngomong naluis juara, penampilannya lebih berwibawa, cetar membahana, tapi punten softwarenya kita sebelun. Idah ada sakadaba, kalau ngomong dia dusta, wa ida wa ada ahlapa, kalau janji dia ingkar, wa ida tu minahona. Ada nggak sifat itu? Tong aya batur di pikiran orang di Sing Suudon. Nyeri awak. Ulah sok nuduh Yahudi teh Yahudi. Kenapa di Al-Quran ada surat Bani Israel lain ke Yahudi ke urang ngenteng supaya kalakuan ulah jiga si eta? Paham nggak? Quran lain ke Yahudi ke urang, tapi kenapa di Al-Quran yang bukan kitab Yahudi ada surat Bani Israel? Ulah jadi manusia aba-aba ngaku iman tapi kalakuan Yahudi, ngaku iman tapi kalakuan munafik. Punten, perbedaan munafik kafir dengan fasik. Kalau munafik kata-katanya juara. Surat Luqman ayat 6. Diakrobatkeun mun ngomong teh lahwal hadis. Mun saya mah kan anjing weh. Da cek Quran ge anjing mah anjing. Aya anjing lamesna naon? Gogok mah sorana mang gog. Anjing mah lamesna dihamplas, gawe ngahamplas anjing atuh. Tah eta jujur teh. Bae orang mau berkata apa nya dan semua akan cie-cie pada waktunya. Sok mang tuluykeun. Tah dengekeun tah. Luqman ayat 6. Tah hati-hati. Ayeuna keur usum yeuh. Akrobat kata-kata. Yuk. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadits liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adzabun muhin. Artinya, dan di antara manusia, tidak semua ya, dan di antara manusia ada orang yang mempergunakan percakapan kosong untuk menyesatkan manusia. Ngobrol ngalir ngidul juga nunya terus dari jalan Allah tanpa ilmu dan menjadikannya olok-olokan. Mereka itu akan memperoleh azab yang menghinakan. Ayat sifat eta di urang ngobrol, begadang, ngopi, sukro naon tapi kosong. Apa faktanya? Diajak ngaji mah. Mang, ngaji yuk. Hafal TSM apa pengajian? Nah teu ngilu. Urang mah istiqomah tara kagoda kudu ngaji. Sipeu teu? Sipeu. Hayo ngaji ah. Tidak nyana ge aing mah moal bebeja sieun ria. Mane mah teu ngajina wae ria. Nya. Jadi kata-katanya teh jiga nu bener. Ya, pabeureun subuh kaberangan, asar-asar atuh kaburitan jiga nu benernya. Urang mah istiqomah tara kagoda kudu ngaji, nginjem bahasa agama. Istiqomah tara kagoda kudu ngaji. Alhamdulillah tara kagoda kudu puasa urang mah. Nya. Eta teh lamun urang kurang filter keimanan mah hampir terjebak yang disebut hoak. Mata hati-hati ngomong cinyinggung batur. Mata kenapa ada fakultas ilmu komunikasi Fikom? Mun ngomong kudu ngeunah, kudu ulah nyeri hatekeun. Nya, da Kang Daan kan jangkung orangna, tong ngarasa jangkung. Eta teh jasa nu pendek. Da mah disebut jangkung mun nu kan nu pendek tong sok nyebut pendek. Nyatakan jangkung yang terhambat itu lebih humble gitu. Nya, mun aya nu hideung tong disebut caket truk. Leung mun aya trukna, mun caket kumaha? Anu hideung mah kulitnya kuning kotor. Ini ada kuning langsat mah teu keuna atawa putih tua gitu kan. Tapi teh permainan orang-orang munafik. Tidak liyudhiru ala dini kulli, tidak diidharkan ihfa ngomongna teh. Ngosom. Siga kasus kurban. Hayang kurban duit teu boga, ikhtiar Tungtungna nya ikhtiar bari mangaritkeun anu geus di masjid, alun sampo ngalaeurih bawa tiba-tiba keur kitu nincak tambangna hirup. Dibetot, alhamdulillah ku ikhtiar mah mangi tambang tapi ada domaan. Geus saya dibawa. Nya bener cuk Ustaz Epi Pak Ida azam tawakal Allah. Urang sedekah ka domba ngarit menang papanggihan tambang dibutuh domaan. Kuncit we teh bebeja heula. Ustaz ka imah kunaon bray cerah kitu. Aing kurban tahun ieu mah. Nah bisa kieu caritana asbabul torojoana cenah. Asbabul kurunyung nanti kita yang kurban ceurik batin ngadoa ulin ka kebon bari ngarit ke domba nu geus aya di masjid nincak tambang ngadomaan haram mang. Kira geus dipencit geus. Naon haram cenah Ustaz? Mane mangi tambang aya domaan. Domana nu batur nu leupas. Mun edeuk pencit tambangna lain domana. Tapi da geus cenah teh. Ustaz geus ka dieu kacirina salatri edeuk di dahar. Urang kudu apik ke diajar waro tawadu. Aya teh caina ti mana? Caina mah ti sumur, bumbuna ti dapur, caina we. Dagingna mah urang apa eta haram. Ya, tentunya kan Ustaz mah hormatnya.
caina teh diangkat jeung kancina kejelig eta dageungna lagrag. Urang nanya dihajat teu aslina teh demi Allah wan dirungkeun teu dihajang kejelig sorangan teu haram nya riweuh kan kayak yang betul kan saya seleket gitu jika manggih duit di jalan baheula kumaha ya statusna haram jogedan weh eta sia duit wadal cenah duit tumbal kayak mun buta puting datang kumaha kan yang orang yang pesugihan mah ya suka buang uang di jalan siapa yang ngambil uang itu lu pernah ngalami fenomena ieu geus kolot berarti ada mah geus teu usum di jogedan duit teh wah J2 eta terangkan lah ya jadi we kanyahoan boga dua nya ganti ngaranna mu tong opik ah nya set kapanggih da pas buta datang peuting mana duit urang nu dicokot ku maneh beurang boga video tuh tadi orang joget berarti buruh joget lain duit maneh ieu teh fenomena teh ting rek dibawa ka mana mun Ustaz Epi ngajina lieur tong egois urang lieur teh heula jaba macet nya jaba candahar mun ngajina ngacapruk maklum weh tapi hayu urang lieur berjamaah amen ningali nu lieur teu lieur teuing nya aya tukang korsel ongkek mah aya da biasa lieur atuh nya nu lieur mah urang hayang utawe mayar. Jadi rek dibawa ka mana itu pembahasan teh yang penting apa ulah munafik hirup nu munafik mah awakna jelema kalakuanna teuing. Ya manusia aba-aba. Matak kalkir seperti monyet. Mending monyet jiga jelema mending jelema jiga monyet. Jawab teh nyet. Bener teori Darwin teh manusia berasal dari monyet. Loba jelema nu jiga monyet pamere ti Allah tewak. Bere bala-bala sangap cau tewak ali agrim tewak. Set kanu mere lain nganuhunkeun. Sok ulin ka cagar alam panaran beres suuk kabruk bere udud diudud eta monyet udud nya lain sok udud monyetnya eta tapi kanu mere sesegrok urang kan rezeki ti Allah nafas ti Allah tapi kanu merena fabi ayyi ala rabbikuma kunu kirodatan hosiin mana mah juga monyet lebih parah deui nu di stopan tadi nu salatna monyet duit hasil monyet salat dicokotna ku saha kuno juga monyet nu nganyadkeun rantena sampai monyet sama kan suka baca Quran surat Sulaiman ya jadi ngerti bahasa binatang gitu pas monyet nyokot duit kanu kenceleng jelek ngomong ka urang teh hese nyata jadi jelema cek monyet curhat hese nyari jelema tapi kunaon loba jelema hayang jiga monyet nya kitu gagarotnya bari kitu nih nya ngeri lah kaharti teu kaharti tirituna sakitu wantun galeuh teu wantun ulah geuleuh urangna lieur ti heula nya mudah-mudahan pengajian ini bisa kebawa ke tempat tidur oh iya maksud si Ustaz Epi teh da Quran jero atuh kudu dikodok ku leungeun nu ponok nya ugi-ugi lah punten oyak-oyak nu lagragna pulungan dalam durasi yang injury time kudu nerangkeun Quran tuntas wani piro nya ulah ngajual ayat ku harga saeutik Ustaz mah mun ngaji teh ningali amplop mun amplopna gede hadisna nu sarohi lamun amplopna leutik bere nu daroib nu salah mah lain Ustaz saha nu ngajual ayat teh mun Ustaz ceramah bayar nu badag berarti ngahargaan ayat gimana nanyakeun heula Ustaz seberapa sih mun make Ustaz kan keur lagi naik daun disaruakeun jeung hileud caing teh nya Ustaz kan lagi Ustaz kan lagi naik daun pastilah maha ya tong nyaruakeun urang jeung PL urang mah Ustaz kan lagi viral disaruakeun jeung alat kontrasepsi spiral geus tong riweuh lah Ninja Hattori nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh nu bahaya riweuh teh mun urangna munafik jadi manusia aba-aba jeung kitu